babagi ngaji tara palabah ngariung bae babagi ka jo pangharepna. Hay nu kitu aya. Ka masjid sataun sakali Idul Fitri, sugan derek salat Id oreng nukerkeun sendal balik deui bae. Lamun kula geus bener moal tengah poe nangan ka jo ka dieu mah. Bener. Tadi ge turun tina mobil dah kiai dah hideung. Oh, dasar sungut urang lembut doang soal urang parab. Atuh hideung ge bajuna dusun. Doang kieu hirup di lembur saumur-umur ngangon. Tumpak kebo bae tumpak kebo. Boga minantu urang Tangerang dibelikeun motor NMAX eta mitoha. Pan NMAX sarojeng kebo tinggal narik bae gas. Teu kudu mindahkeun gigi. Hayang meuli baso ka Rangkas leung bae ka Rangkas. Aya lampu merah pan batur areureun. Si kumanehna mempeng rideh batur areureun aing lempang nya. Aing ku bodo hirup. Si polisi budak aing kieu dia bingung aing mau dilajuna bae dia ngomong-ngomong wae ka Memet. Aing baheula pernah minta cai ka Memet, anak aing gering teu meunang ku ubar, dibawa ka mana rumah sakit Tempan. Begitu aing minta cai ka Memet, diinuman ku ka Memet langsung paeh. Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah. عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثني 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 سريعا بعزة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد. شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليفة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية وعلى آله وقواله. فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم علمنا من علمك المخزون. اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وتلاميذنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Maaf, tukang sona mana tukang son? Belah mana tukang son? Mang dengekeun, benerkeun ieu, son teu bener ieu. Efek treble paehan, efek treble bass paehan, middle bae, dijieun kering bae. Moal eujeureug ieu. Paehan. Eta efek aya keneh efek ladem tah, ulah disangka aing bodoh ieu. Kira-kira gak yang mantan operator organ tunggal ya? Tanya kentai middle nak? Lah bodoh jadi jalan mama. Jelas kak tukang? Jelas tak? Tanya kentai etik di mid nak? Nah yung tuh bang. Terus ulah pakai treble, ulah pakai efek bass paihan ke skibay. Jelas tak? Atau pinteran anjing tukang sonnya? Nu dihormat para kiai, para ulama, tokoh masyarakat kampung Sainten, bil khusus sepuh urang pangersa Abah Kiai Uki
Abah Mehmet, oke para kiai nusajena, urang doakan mudah-mudahan para kiai sing aristiqomah dina ibadah. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, lurah naya. Doakan ieu lurah sing jadi kepala desa ulah jadi kepala dosa. Teristimewa segenap para panitia penyelenggara acara maulid, ya Allah, mudah-mudahan ieu sumbangsih masyarakat beserta panitia nu korban harta, tanaga, kejo, mugia ku Gusti sing ditampi sebagai amal ladang kasolehan, amin. Sasarengan hayu urang panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Salawat raus salam mugia salilana dicurah limpahkeun kanggo junjunan alam, Kangjeng Nabi besar Muhammad. Ibu bapak datang ka dieu jauh di jugjug anggang di tiang cuan, niatna anu hade. Bisi datang ka dieu meunang kesang doang ka jubur-jubur. Hiji datang ka dieu sejarek ngagungkeun kana hari dilahirkeun baginda Rasulullah. Nu kadua datang ka dieu sejak talab ilmu, sangkan balik di dieu meunang ilmu anu manfaat. Ngaji ulah ngadukur meunang seuri jeung resepna doang, kudu aya bawaeun ka imah. Jangan sampai acara maulid dijadikan acara ratahunan doang. Tiap tahun ngayakeun murudan, undang kiai, ngombang mubalig, ai akhlak polongo bae. Masjid geus anyar, sing ade bisi nungguin pemain lama. Benar teu, Bu? Insyaallah, Kang, kulama moal cacahan politik rek ngaji murudan bae kulama. Politik mah memeh jadi mah, politik nempokan uleutik geus jadi mah, politik nipukan uleutik. Benar tak? Ulama muludan, cacahan muludan baik. Bu, kadang-kadang jelema pan memeh jadi. Kalau saya jadi, saya jamin saninten bebas janda. Siap urang ngajina siap? Ampura kasepuhan kula rada kasiangan karena memang unggal peuting beurang kula mah tara aya di imah. Tadi ge dongkap di Tangerang subuh-subuh karena KS. Hanya jam 8 diomekeun ku pamajikan udang aja. Jadi kula setengah salapan karena angkat meluncur. Jadi hampura kasepuan sanes kula suhul adab. Memang kawaski kaayaanana. Tapi aneh unggal pe aing ceramah tapi pamajikan mah geus reuneuh deui bae. Dipikiran kukula piraku reuneuh ku cau. Pan kiai mah pinter, Bu. Lamun beurang teu kaburu, peuting teu kaburu, icuk-icuk. Tas. Siap urang ngajina siap? Yah, dulur, minangkana urang dieu ngondang Haji Asep dianggapna dokter. Berarti urang dieu make tiung ge omeanan dieu. Termasuk nu ceramahna ge sarua omeanan. Ya ma usikum wa nafsi bitaqwallah. Kulama niat mamagahan ka deungdeungeun, kulama rek mamagahan kana awak sorangan. Matakan kulama bajuna ge hideung. Kulama teu make sorban, isin lain kiai. Keur peuting kasalahan ceramah make sorban gede teuing di komen ku panitia. Ka haji sorbanna gede amat cik aing tolol bisi dararia kaberkatan teu kabawa ku aing di ais berkatna. Siap ngajina siap? Bismillahirrahmanirrahim. Dulur. Pantes jeung pantes Rasulullah Muhammad diangkat ku Gusti sebagai makhluk anu pangmulya-mulyana. Teu aya manusia anu kamulyaanna leuwih ti Kangjeng Nabi Muhammad. Dibandingkan jeung nu mamana ge eueuh mulia keneh Nabi Muhammad. Ulah pun jalma, ulah pun satwa, ulah pun alam. Sehingga Gusti ngandika dina Al-Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim.
yakin anjen Muhammad manusia anu boga karakter pang bagus-bagusna saalam dunia. Matakan cik budak sandri wa khabar al-maksud qaddim amala kamalana illa tiba'u ahmada. Teu aya tuturkeun urang lamun hayang salamet dunia salamet akhirat iwal dinuturkeun baginda Rasulullah Muhammad. Rek nuturkeun akhlak RT jadi si gebleg RT na. Katakan ibu punten iya urang acara dengan tema sebagai momentum ukhuwah Islamiyah dengan menebar berkah dan kepedulian kepada sesama umat. Hartina mah kolot, ieu masyarakat kudu ngaheji berkah murudan Nabi Muhammad. Kudu jadi alat evaluasi, dulur. Kudu ari jalan alat perbaikan. Pan urang mah awak mah kolot, tapi pi omongan. Hulu geus putih doang soun. Salat tebeki ngaji tara palebah ngariung bae babagi kajo pangharepna. Hayu nu kitu aya. Ka masjid sataun sakali Idul Fitri, sugan derek salat Id hareng nukerkeun sendal balik deui bae. Ieu mah dilebah bae ka masjid leungit sendal mamarahan da sampai keur doang wedan. Dengekeun ka leungit sendal di masjid eta musibah leutik. Musibah gede mah lamun sendal kakak tara kapanggih aya di masjid, dengekeun. Mudah-mudahan nih jadi ahli masjid kabeh. Amin. Abah Uki onom kasepuan unggal poe di masjid bae. Abah Uki mah Ramadan ge di masjid cenah ge tilu poe teh ka luar-luar horeng ka kunci. Kak, sarua urusan kana ibadah mah. Lamun jalma can menang hidayah. Sanajan imahna deket ka masjid, moal nyahoeun tiang masjid aya sabaraha. Matakan ieu masjid geus bagus, mudah-mudahan nu ngeusi nasing baraha geus deui. Pokona mah lamun lembur, sanajan eta lembur masyarakatna mararesken, imahna rarombeng, tapi masjidna gagah, eta nandakeun bahwa hatena imanna gede. Pokona mah ibu, Bu. Capek ento. Anu capek. Ya, pinggan bu. Iya pan kudu jadi alat pamean, kehela bu. Kula pan minal kana dokter datang ke dia, kita ngamean penyakit, bener. Ngan kula, biasanya lamun dokter moal mungkin mere obat. Lamun can dipariksa, kena penyakit na. Piraku, dokter datang-datang mere bodre, ku penyakit mejur. Atau ulah polowo jadi dokter. Terus kan? Pan urang mah ngaji ngente asup kana hate. Nu nyangsang tai ceuli doang. Ibu unggal poe hadir muludan, geura tanya, naon apa nu diomongkeun ku kiai? Moal. Wanita rohan teu beungeut lagi teu percaya aing mah. Cik salakina di mana, Dok? Hadir kiai. Kiai na ngomongkeun ari, pokona mah rame. Ibu-ibu mah ngaji na ngaji baro, bubar bae poho. Lamun aing ceramah teu kawas kieu ngaji bae ngalobrol sia mah. Patakan kula mah di lembur taramagan ibu-ibu puyeng. Pernah aing magan ngaji aing mah di hareup maca kitab husu di tukang mah mertis jambu pan balon. Terus kan? Tos, punten ibu, yeuh ieu panyakit urang anu kudu diomean. Matakan ketika ngadengekeun ceramah hatena kudu sadar hukum. Lamun teu sadar hukum ke teu narima kana omongan kiai, nganggapna kiai galak, kiai keras bae. Bareng urang nu piomongeun. Yeuh. Gampang ngomean deng-dengan, ngomean awak urang heula. Termasuk kiai na sarua kula ge lain jelema bener. Lamun kula geus bener moal tengah poe nangan kejo ka dieu mah. Bener. Tadi kiai turun dina mobil, dah kiai dah hideung. Dasar sungut urang lembur doang soang urang parab. Atuh hideung ya bajuna dusun. Awas kupingkeun. Urang mapan ngaji unggal poe tapi akhlak teu hade-hade. Ilmu luhur eueuh akhlakan percuma. Syekh Abdurrahman Al-Akhdari wa rabbama wajri ya majral jayli mukhatabun in kana ghayra amili qawlina
لعالمين ذي غفلة الذكر مفتاحون لبا بالحضرة جالما نو ايا علمون tapi tengamalkan karena ilmuna hatena loba pohokeneh kagusti eta pangkatna sarua jeng jalma bodoh na'udzubillahimin bo pan kadang-kadang pan urang pi omong ke urang cacahan penyakit bela ke karat diubaran ya ay purap ma babari gasroken me kena aspal punten ampun paralun urang mapan ngaji mah unggal poe tapi kadang-kadang ieu omongan luhur bae tah kur jeung bukur. Lobe ka jalma nu teu ngarasa ka daririga. Puguh mah masyaallah kaayaanna ge nya. Aing cacahan. Nanaon nyaho bae? Nanaon kumacit aing? Ngomong luhur tah kur jeung bukur. Doang tukang bisnis merah di lima samurai ube cacahan mah miliar-miliar aing ngarokok ilu ka aing. Ih. Teu boga pikiran. Iya pan penyakit urang. Zaman baheula mah lamun boga hutang dibayaran, ayeuna mah lain. Boga hutang dijarah-jarahkeun ka karamat supaya tiis ulah nagih. Sarua ta penyakit. Ahlak ta omeanan eta. Tahajud mah tinggal tahajud, pan hutang mah kababawa sampe paeh. Ulah-ulah di kahirupan urang, dina rukun Islam nomor kalima bab bungka haji, sanajan teteh matas ngajual jeng-jeng, boga duit 40 juta, mahi pikeun ongkos PP ka Mekah bungka haji, tapi teteh boga hutang, sakira-kira lamun dibayarkeun, beak teuwuh jeung ongkos. Eta wajib ngaji haji heula, apa wajib hutang heula? Wajib bayar hutang heula, can nisab di eta encan. Udah sesohoreun. Makana ulah pelongo, enggak pelongo. Bener kan? Pas sohor-sohor ngalah haji umroh unggal bulan hutang jadi bayaran jadi bobongkong dia pan urang mah liar umroh mah unggal bulan tatangga mah kalaparan nik di mana satu lain bagus mikir beda kasinggung nu gede hutang mah yeuh sabodo teuing hewan los aing mah henteu nu penting balik mah cair bae. So ayah pan ieu mah ditu. Salaki can datang di Jakarta, teu boga duit. Ngahutang ka warung nu eta. Boga bae ditu salaki datang, boro-boro bayar hutang balanja ge pindah ka warung nu itu. Panyakit dia eta. Ayo dia. Bongan sangon dang aing. Jalma kerak cager di orang. Ya Allah, jalma nu gede hutang mah ulah-ulah kajawara. Karena kalender ge karena almanak sieun. Storaneun motor tanggal 15, tanggal 10 geus teu bisa hees. Awas dulur, loba keneh ieu akhlak omeanan urang. Urusan salat mah tahajud, urusan internal urang jeung Gusti. Ieu pan jeung masyarakat dongdongan, ja urang mah hirup lain sorangan. Urang mah kudu pikeun boga pikiran, timuli meletek nepi ka meletak hirup jeung batur. Ngajuru di parajian ku batur, nyuratan di bengkongan ku kawin ge jeung paeh digotong ku ari dia lurah paeh ka kuburan lembang sorangan matakan urusan sosial kudu dipikiran sanajan kiai masyarakat mah moal hirup matakan ieu mah ngaji diri nu pinter ngaji mah loba nu hese bisa ngaji diri nu bisa ngahargaan ka jalma bodoh pan jalma bodoh kudu dihargaan ku kiai nu bodoh mah kiai ngalalanggur magan sama magan jurig ka Sueb. Bukti nama lebah murudan manu capek manu bodoh. Iya nu masang tenda ngabarkeun terpal nu pinter kana bodoh. Nu ngabagikeun berkat. Nu ngabeakeun berkat. Ampura mah Haji Asep bisa ngomong kieu urang jalma Badung. Matakan akhlak mah nomor hiji. Pan Rasul ngomongna ge inna ma bu'itu li utammi ma makarimal akhlak. Kaulah diutus kalam dunya pikeun ngahadekeun karakter manusia. Nu teu bener jadi bener. Urusan ilmu mah pada boga, tapi urusan akhlak can pugu. Sarua Pak, Haji Asep bisa ngomong kieu jelema Badung. Hange baheula sarua. Salat teu beki Jumat tarang. Oh, aing mah jujur. Apa nasib jelema jalan hirup beda-beda bener, Rok? Dusun. Kupu-kupu baheula mah hileud. Benar? Kupu-kupu tina rangina ngawong.
daki mah kepada orang nanya cakun aib aing. Aing hebel mah pan kula mah di keturunan teh teu meunang leuwih ti SD ngan aing doang nu malawadi. Aing mah jelema bangor tiba lagi. Makana kieu sungutna ieu. Aing bae salat teu beki, Jumat teu beki. Haju pas mudan aing ilung ngariung ka masjid. Haju cik panitia, dia salat di ka masjid, Jumat tara ka masjid, aya kae jeung ka masjid. Aing dihilingkeun aing nyeliat. Atuh pan aja aing celak Jumat ge batur aing mah lapar. Ku aing ditangetkeun mah cabeungeut. Nah, ayah aing jadi kiai, ka aing geus nyebutna ge aa bae. Cium tangan di bulak-balik aing pacuh ku dia leungeunna. Makana ye akhlak mah pan urang mah nasib teu meunang nyaho. Ayeuna Mamang Badung, ayeuna Mamang Ngajawara, buah mah isuk mah Mamang ahli surga. Mending kene urut bajingan daripada urut ajengan. Urut bajingan mah tobat, urut ajengan mah kumat. Iya tuh. Aing suruh bae keur kaburangan-kaburangan salat subuh. Wah, hirup bolo ogohan. Ngan pan urang kabeh keur diajar bener ka Gusti. Loba anu ngaji unggal poe tapi ahlak ka olot piomongan. Hampura dulur, kulama tiap ceramah nanaun geh rek mudan rajaban sunatan kawinan pasti nyelapkan urusan anak ka kolot. Sebab eta mah tunggul karamat. Benar. Cik Kangjeng Rasul, saha jalma anu isuk-isuk bisa nyieun bunga hate kolotna nepi ka senang eta hate kolotna ku sebab polah anakna. Maka eta jalma sanajan ibadah ka Allah rusak kene, sanajan amal ka Gusti acak-acakan kene, ku Allah bakal diasupkeun ka surga. Ku sebab hade ka kolotna. Maka nu sing hade urusan ka kolot. Urusan ka kolot maka teu bodo teu ngarti, ngaleyeun mah ngaleyeun bae. Kadang-kadang nu pinter minteran ka kolot. Benar. Lagana mah cenah ieu mah tanah ulah dijual jeung babak geus pae, horeng kumana dijual pina cis aing. Loba jalma kumis pas di tiang masjid. Sieun keneh ka pamajikan daripada ka indung sorangan ngabadeg tanuk itu. Diseseuh dia kuain. Mere duit ka indung satunggalkeun pamajikan 50.000. Kepelejok cik pamajikan. Hai, nana da. Kerak dia kumis. Pamajikan mah nyaho ka urang ka geus gagah geus sukses. Sanu goyang tai indung. Pamajikan mah nya salaki setruk mah kikuk-kikuk. Menta talak betang kurapna. Sanu urusan emak. Makana ulah sok musingkeun ka kokolot. Urang mah hampura dulur ieu mah. Ieu mah kudu sadar bae hirup. Ya hirup geus galede. Urang mah kadang-kadang tak bager kene ka pamajikan daripada ka indung sorangan, geura ge nemah. Benar. Pamajikan mah hayang meuli kongkorong dibeulikeun lagi 4 kilo beusi. Indung mah di mana horeng. Gagah urang mah tokoh masyarakat, diajak ngabesan ka Rangkas, naik mobil Avanza jeung pamajikan. Indung mah hayang ilung ngabesan diingkeun losbak di jeung kalapa. Ye, di mana horeng. Sing hade senangkeun kolot, senangkeun kolot, senangkeun kolot, senangkeun kolot. Namun hayang dibahagiakeun ku Allah, bahagiakeun kolot. Sanajan kolot sia doang nu edan urang lembur. Loba eta. Bebesanan jeung urang Jakarta, boga indung doang nu edan Rudin. Aya besan disumputkeun ka pangbeasan ulah. Ada ngenta. Awas ya nu ngomong lain aing lembut entep ka aing. Ih bener kasepuhan kudu narima ieu lebah kieu. Indung ulah sok dipake penitipan anak. Rek balanja ka pasar, rek ngajar ka sakola heurin mawa anak, celek dinu indung dititipkeun. Tilala tikeurin ku sia geus gede, heurin ku anak sia. Mun kolot sugi anak meuli baju, lamun anak sugi kolot mah ngais incu. Mun kolot sugi anak ganti sapatu, lamun anak sugi kolot mah jadi babu. Tas dengekeun dengekeun dengekeun. Hampura bu, kehela ieu keur nyacahkeun panyakit kene, can nyacahkeun uban. Bareng jam hiji tah. Hae bae hae. Tanya. Panitia hampura ieu. Kula mah tilok nginum aqua make tutup. Aing mah minta cianeut herang wedak.
lain lintuh ya mah, lintuh-lintuh ini mah baju nagrete ini. Teruskan makalat ngajina, teruskan ya, dengekan punten ibunya, mudah-mudahan jadi alat iktibar, alat pikiran dan urang kakabehan, sebab urang mah tanpa orang tua tidak akan berarti apa-apa. Mual jadi kiai, mual jadi ustad, mual jadi menteri, mual jadi pejabat, lamun eueuh doa jeung sumbansi indung bab, indung bapak. Anak 11 tinggalkeun paeh ku bapana, ku indung mah kaurusan. Kajenteng kuli dagang bala-bala, aing lapar nu penting anak dahar. Tapi jajan anak 11 tinggalkeun paeh ku indungna bapana mah kaindung. Ya, Bu, punten. Abdi rek carita anyar keneh pulang ngeusi bensin di pom. Haju aya nini-nini. Geus kolot, geus layak pake lah. Pokona umurna aya jiga rasa umur jeung kaung mah nya. Sanu nya hokana umur kaung apa? Sanu bela kaung apa? Tai cara. Eta anu lucu, ibu ngelek-ngelek nyiru eusina kacang jeung telur asin. Ditanya ku abdi, ibu, ibu sepuh punten, eta dagang jeung naon? Ya buat makan guys. Ah tuh tambah ngomong gitu, menang taman aing di sini. Mana nyawon ini, wah. Ini dilawan. Naik ngisi nge kasolo kancan nge datang kasolo kancan samping mas naluhur dada. Ya makanya ya dulur, lamun boga indung ges nini-nini anak nu kudu sabar ges kolot mah malik api hewan deh pan. Hanya ngomong yang didengar sorangan aja teka denge ngomong batun anak ngomong kenceng wajahnya rekanan ngomong aja teka denge kudu bari di toilet bae layar sentuh. Iya naon oring tamaran kahitutan kunin ini nih emang storing awas budak gak dudut makalat letak Allahumma ghafir lana wa liwalidina wa limashayikhina wa lijami' al-muslimin wal Limat ya Allah abdi dosa ibu ramah sarang guru sarang sadaya mus Limin wal awas, teruskan gak usna masih kiat teruskan beres sih beres eta sih ini lah oh maling sekolot banyak kadang-kadang hayang kanu bungsu karena kita datang kanu bungsu ngisi ngecan ngisang sayang kanu cikal ini mah kadang-kadang gitu piomongan teh hei bo alhamdulillah kanun kan bo ya ayo kantren cihanet ya mudah-mudahan kasih panjang umur amin ya batur banget separahnya tinggal kakak besok orang siap ngajina siap ditanya kukula nini orang eta dagang kanggo emam mohon nanti boga anak tak oh anak mengalu ya nu jadi PNS nu jadi guru nu jadi karyawan nu jadi menteri maksudnya mah mantri tukang jeks ya
Kalet iya. Ini mana penuh kasurupan ya budak. Gerak dibaca kena ayat kursi 11. Maksudnya ayat kursi Kak Haji. Ngaran indung bisa nutupan ka isin anak. Naon anak temerada harta mah kolot? Kumaha jawabna? Kasep. Anak mama bujeng-bujeng kanggo masian emak-emak lain ku teh hayangeun meureun. Kumaraban anak nagih haliweun padahal mah bohong. Akademik boleh tinggi tapi di mana hate nurani? Urang mah ulah kitu tak kolot. Mun bisa mah lamun boga kolot geus rentak, geus teu bisa usaha, ulah kukusruk neangan para sorangan ulah. Kuli ngabawon, kuli mawaan palken, kuli mawaan deplang. Kuli ngajulan sawit, ulah indung bapak, istirahatkeun di imah. Ka ka masjid bae ngomekeun jeung urusan jeung bekal paeh. Anakna coba gotong parab. Teu bisa digotong, saurang tah anu hideung. Insyaallah sanajan sia jalma balangsak, maraban kolot mulia sia dunia akhirat. Bisi ladang malaban indung bapak miskin. Sebeja ka Haji Asep digantian ku lain aing boga duit aing geberean. Eta mah ka sawah ka kebon soranganna kesel atulos teuing. Nya, urang mah ulah kitu. Pan urang bisa ki wasilah kolot leres. Kolot mah nempo anak rumah tangga anyar usum hujan. Ceurik indung mah bisi anak tegebleg beas. Beres salat subuh leng ka kontrakan anak. Ditanya mereka anak mah ilung ngising bohong padahal hek naungan beas anak bisi teu boga beas eta induk datang ka dinya aya anak beres salat subuh naungan pang beasan induk aya ngan bari nyiuk si goblok mah tah ieu panyakit karak urang omehan hayu berkah mulu dan Rasulullah Muhammad pertanyaan anak kunaon urang tiap tahun kudu ngayakeun mulu dan jawabana supaya dina hate urang timbul rasa cinta mahabbah ka baginda Muhammad. Balikan deui ibu lamun ditanya kunaon urang mudun-mudunan supaya dina hate urang cinta ka Nabi Muhammad. Pangaruh di tempat mudun mah diomong-omong pa Nabi Muhammad atuh kumaha sih lamun ayeuna mah barang jualan geus eueun meuli pan sok diiklankeun lin benar atuh Nabi Muhammad mah teu diiklankeun geus payo. Ngan iya mah pikeun urang supaya jin. Ulah percaya teuing kana iklan TV, ngabohong. Aing beli kopi kapal api dibuka ku kapalan nya. Sugan kopi luwak jauh carohan. Ya, ibu punten. Batu repek karak seuri. Lemot pakai kartu tri ya. Hei makolot enten nu mantak urang kudu ngayakeun mulu dan tiap tahun tujuanna supaya hate urang bijil cinta mahabah ka Nabi Muhammad. Urang kesepuhan amburan insyaallah tabarakallah ya enten ibu surga jeung kanikmatanna ku Allah bakal dibikeun kanu maca solawat. Mustahil daek maca solawat lamun hatena teu cinta ka Nabi. Berarti nu maca solawat hatena cinta ka Nabi Muhammad. Balasana sur siksa cik Nabi Muhammad. Mana ngomong Nabi Muhammad, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Nu cinta ka aing sanajan hirup da loba dosa, nu penting paeh mawa iman Islam bakal ka surga bareng jeung aing. Eta cik omongan Nabi Muhammad, sedengkeun aing ngapercaya keneh ka Nabi Muhammad daripada ka lurah. Ih bener aing. Dulu cik warga dah lurah sok kabong pamali mentok lurah mentok ya ibu punten bu jal surga jeung kanikmatanna pikeun nu maca solawat. Sholatullah salamullah ala Toha. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujah bi alil badri ya Allah bi alil
lil bas salatullah salam salatullah salam ala yasin ilahi salimil min al afat wa min hammi wa min alil bad bi ahlil bad salatullah salam ala rasulillah salamullah ala yasin ibu nu maca salawat tandana cinta ka nabi nu cinta ka nabi bakal asup omoknya cinta nabi daek ilu ngabangun masjid jalma anu ngabangun masjid di dunia ku Allah bakal dibangunkeun istana engke di surga tiang lagi dina emas. Mudah-mudahan ya masyarakat nu ngiring sumbang sih sing dikabul sedakona jariahna ku Gusti payahna ku rek ngeusi deui nya ku biasa bae nu ngeusi masjid mah pemain lama. Sugan ieu berjamaah subuh mepek kawas kieu. Ieu berjamaah subuh di masjid sok mepek kawas kieu. Boh, cenah di dieu mah berjamaah subuh sok kaluar-luar sendal. Bo. Nu maca shalawat dianggap cinta ka nabi, balasana surga. Sak itu maca shalawat teu make modal, atuh komo muludan. Nu muludan mah make modal atuh cinta jasa ka nabi, balasana surga. Ieu muludan punten. Ieu muludan cukup duit 500.000. Nya kuhaa. Ieu bagi meser ka mamanya tenda aduh pan kiai na jauhnya beda kacamatan. Eta mah kori mah tuh deket iya merek-merek kok nyap. Allahu Akbar pak, iya sumbang sih panitia masya Allah. Sanajan ibadah urang belang betong buktina mah iya cinta ka Nabi Muhammad padahal urang can wau jeung jelemana. Coba kularek nanya lamun kakak hayang nyaho kasaktian Nabi Muhammad cik santri mah khawarik mun bahasa nu bodo mah kasaktian jajate Nabi Muhammad ulah kudu hadak aing mah hayang nempo Nabi Muhammad hiber ka heula ka ulah rosa-rosa jasa rajar hiber ge pasti balik deui ka handap jauh bareng wuduk di luhur mah. Lamun kakak hayang nyaho kasaktian Nabi Muhammad kieu we kularek nanya ieu panitia yo beres acara ngomong kieu dulur-dulur minggu arep urang urunan per imah 500.000 maksudna urang nek nyumbang ka Mang Sukra urang mana urang binuangeun nek hajat teteh daek per imah 500.000 ewang daek entah ibu dan sebabna teu wae hiji tah kula rek nanya cik panitia ibu wae Sabtu tanggal 23 November urang murudan per imah 500.000 sewang siap. Iya kok bisa? Aika Nabi Muhammad wau. Henteu pansar luar jeung ka Sukra papada teu wau. Aika ka Sukra embung nyumbang aika Nabi Muhammad bebeakan. Iya bedana papada teu wau tapi ka Nabi Muhammad daek korban. Ku kitu bae ieu kasaktian Nabi Muhammad. Wau henteu pangijeng jalemana encang tapi daek korban bebela. Iya kasaktian Nabi Muhammad. Ibu kolot, hei, nyaho ka Nabi Muhammad. Aik kuburan Nabi Muhammad di mana? Pasir Galati mana sih? Emang Nabi Muhammad pindah ke Pasir Galati? Hei, jangan mati nyawa. Oh. Nabi Muhammad malah di Pasir Galati. Nabi Muhammad mah di Madinah. Madinah belah mana? Tonggohan sahajir.
Kumaha tadi najin Nabi Muhammad di Pasir Galati gumuruh. Di Pasar Galati mah lain Nabi Muhammad ka Emad. Bu, punten. Dah. Jalma anu rajin maca solawat bakal dikasurgakeun ku Gusti. Coba ibu ngacung nutup boga dosa. Dibere duit ku yang 100.000 aya geura. Bapak-bapak di jero ngacung. Iya, wani-wani ngacung burungnya. Urang mah kudu rumasa hirup ke awas supaya jambung jeung tema yeuh. Kudu rumasa. Urang mah ka surgana ngandelkeun cinta ka Nabi Muhammad. Cik Nabi saha jalma anu maca shalawat ka aing 100 balik bae sapoe diharamkeun asup ka neraka. Allah. Berarti dosa urang dilebur ku Allah. Ku sebab nempo saha? Nempo Nabi Muhammad. Jangan nempo urang mah urang mah dosa. Ulah-ulah ngomong di diskotik, ulah-ulah ka pantai carita, ulah-ulah ka pantai Bagedur, di tempat ngaji mah geh doraka mah ngabadeung. Doang urang kieu punten ulah kasinggung. Hadir lalaki jeung awewe ngahiji, teu make hijab, teu make sekat. Kiaina sarua nempo awewe lain mahram, doraka sarua mah. Aing doraka nempo, pala, nempo nini sarua. Nini nempo aing doraka, atuh doraka ge leuweung bae, hitung-hitung hiburan nempo aing. Dan sugan bae ieu dosa ieu dihampura ku Gusti nya. Matakan teh urang mah rumasa loba dosa, kudu deketan Nabi Muhammad. Jalma nu maca shalawat ka Nabi sapoe 100 balik diharamkeun asup ka neraka, berarti dosana diampura ku Gusti. Lain nempo urang, nempo Nabi Muhammad. Pancena bisa ka haji dosa urang kulantaran nempo Nabi Muhammad diampura kumaha tadina? Ulah kudu lieur-lieur, ieu bisi teu ngarti ku polo nya, dengekeun. Contohna kieu bisi teu ngarti ku akal. Pan ngaji jeung di masyarakat mah kudu kieu. Kudu colok-colokkeun kana huluna tah. Tajen ngomong cacis gue pinter teh arti kudu bodoh mah jeung naon. Bener mah kolot. Doang kieu hirup di lembur saumur-umur ngangon. Tumpak kebo bae tumpak kebo. Boga minantu urang Tangerang dibelikeun motor NMAX eta mitoha. Pan NMAX sarua jeung kebo tinggal narik bae gas. Teu kudu mindahkeun gigi. Hayang meuli baso ka Rangkas leung bae ka Rangkas. Aya lampu merah pan batur areureun. Si kumanehna mempeng rideh batur eureun aing lempang jeung. Aing ku bodo hirup. Urang mana eta dak? Atuh pan ditewak ku polisi. Berhenti kamu. Siapa? Siapa nama kamu? Kemod, Pak. Kemod. Panjangnya atuh panjangkeun ku Bapak Kemod. Cik si Kemod, cik polisi, Mod. Kunaon dia ditilang nyaon teu kasalahan dia tuh henteu pak ya kula mah geus 12 taun ngangon tumpak kebocan berhayu nu nilang kakarak ayeuna tumpak motor laju ditilang bae teu ngarti aduh cik polisi dua bae da lagi edan aing mah cik polisi kasalahan sia hiji eta lampu merah kunaon ditabrak cik si Kemod salah bapa nek nahaneun deun lampu di dinya cik polisi paeh aing paeh liar polisi ge liar kakabah kopeh acan bener aja ditanya ku polisi aku penasaran bener manggih makhluk kakara kawas gitu cik polisi mat urang mana dia urang dia kopi urang mana saninten oh deket kakak Memet atau baraya, oh paingan paing baraya ka Memed si polisi budak aing kieu dia bingung aing mau dilaju nama dia ngomong-ngomong wawah ka Memed aing baheula pernah minta cai ka Memed anak aing gering teu meunang kubar dibawa ka mana rumah sakit Temempan begitu aing minta cai ka Memed di inuman ku ka Memed langsung paeh buta ka Memed rosanya. Haju pan eta cik polisi teh laju nama dia mod salah mah salah bae ngan aing kerok ieu ka meme dia. Geus ulah loba omong dia jalan pipir ka ditu mabur.
salah masalah apa dia? Tidak, kau yang diproses, ditilangkan, kulantaran dia dulur Memet dia. Dulur ke Memet. Terus kau yang dilepaskan. Eta polisi yang lepaskan si Kemot. Terus jelas salah. Nempo si Kemot dan nempo ke Memet. Nempo ke Memet. Kemot mau polong, kok. Kok, atuh? Ah, insya Allah, ngerai Kemot. Tau adina HP, Kemot. Coba siang nge-download ngaran, Kemot. Eta Kemot jelas salah, jelas ngalanggar. Tapi dilepaskan, ku sebab nempok Kemot apa nempok kamepet? Urang ya dosa jeung Gusti kitu. Nempok urang mah selain cacah keuneun, Kak. Ngan kulantaran urang deket ka Nabi Muhammad, baca selawat daek, muludan daek, kajenting papanasan ke elos, ayo macam setahun tak kali, ya tidak kungal poe. Berarti ia cinta ka Nabi Muhammad, maka ku Gusti, kulantaran cinta ka Nabi Muhammad, dilebur dosa urang. Karena mah ipil janah bakal babarengan cik aing ka surga na cik Nabi Muhammad. Urang mangarah kitu baenya. Jah Haji Asep ge cacahan dosa mah alabatan teteh, kula mah dosa unggal poe masya Allah bae. Kual poe ku kulingan ceramah nu hejo nu geuneuk bi Kang Kajo. Nek peureum mah beung aya beun ka neraka ka jero yang peureum beunta. Atuh kula ge sarua jelema ngarna ge jelema bangor ieu tadi na uyuan hirup. Kula ge sarua mah kolot. Pernahan sia. Atau kamu aing lamun pake cangcut sia meureun. Atau kamu enak di kia kok, enak di kitu kan kamu aing bako. Nah, sudah lah bawa omong, aing merbit mohal sia lah. Terus ke dia berhenti ya. Kayak lah ya kerasa seleket supaya asup karena tema ya. Tenang bae sih. Kesang tiis, panitia Kiai Can datang. Bu, panitia masak walaan itu. Dak onang Kiai weh Kicen datang, atah jeung atah-atah hulu dia ngomong mah. Komo panitia mikiran pungkal luhur pungkal handap po. Tenang bae sih. Ulah ke rumah ieu urunan henteu. Oyuan dia ke bagian kayak jobe. Cacahan dosa mah lah ulah kudu dicahkeun deung-deungan ye nuker ceramah dosa mah laput hulu. Pernah aing ceramah Betusban, aju panitia setengah modar nungguan eubah. Geus ka aja naik angkot. Aing naik angkot make jubah. Isin mah isin aing. Aju parep-parep jeung Bikang, androk laluhureun tur aing ngagidir. Atu jubah mah jubah soroba aja rona mah. Apa na aing atuh beki-beki ge aing jengsi ge aing telagana mah make jubah. Cik aing teh, hei, dipolototan ku aing. Lain mah diringkep geungkal di bekeh tuh. Atuh aing ngalolotrok. Aing ngadalil, bu, maaf, roknya terbuka. Kumaha ngomongna? Maaf Ustaz lagi cari angin, goblok. Dia cari angin, aing mah modal asup angin. Lah, cacahan dosa mah Kak Ustaz. Matakan urang maneangan jampe salametnya. Urang mangandalkeun salat lah. Salat urang iya piomongan. Komo ibu-ibu mah salat isana ge nungguan iklan. Atuh, kumaha banget remote kabeh. Mau jadi resep nonton film iklan, lah cik mah kolot salat isya heula. Allahu Akbar. Karek menang sarokat cik anakna emak taram. Atuh ngawiak pan salat. Allah, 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 Allah. Pala baru kumang mah jak kenceng teuing. Budak rokat tilu teh opat dia. Tilu teh opat tungtung salat angkog-angkogan. Aju eta salat nu kitu dibawa ka surga. Teduk. Allah. Nah, urang mah kudu gede rumasa hirup. Rumasa. Urang mah daek salat bae geus ngeusian absen doang. Urang mah daek ka masjid mepek aya kehejo bae. Urang mah kudu rumasa ngandelkeun salat urang mah jauh. Urang mah jauh. Pira ku salat angkog-angkogan. Di mana mazhab naon eta? Salat kawas kitu. Bu, Bu. Katakan urang kudu gede rumasa, di mana aya mulud dan hadir bae nya? Hadir bae teuing teu urang ge. Lekaran ku eta sarua bae. Eta ge tim sukses sarua. Ayeuna panitia nyeunan kue oh nu ngakanan atuh mubazir. Bener.
Katakan ya, pertanyaannya nak, kunaan orang kudumudan. Supaya timbul cinta, ladang cinta bisa masuk ke surga. Jabongan Nabi ngomong, mana habani kana maipil jana. Nu cinta kain, bakal beberangan masuk ke surga jeng aing. Atau komo, maca solawat bagi dianggap cinta. Atau komo muludan, make kejo, make biaya, menang pama ido. Geus teka itung iya, ganjaran panitia. Allah. Tempo, ulah nepo kesing tak, tempo jerona. Kajenteng salat belang betong, pagawean ngolecer, bang ngolecer jeng usep. Jabuk tina bayi pemuda nu di Jakarta ke baralek. Benar. Tempo tah kamuliaan hatena. Sanajan sia ibadah belang betong, berarti aya Nur Muhammad dina hate sia bakal ka surga. Amin. Doakeun bae urang anak-anak urang. Ayeuna weur sugan isuk marda meus. Tetehnya seroba ae teh. Nyacahkeun ibadah mah nu bisaeun eueuh. Para wali baik yang ngomong kieu matlabul arifin minallahi ta'ala as-sidqu fil ubudiyah wal qiyamu bihuquqir rububiyah. Cita-cita para wali mah lain hayang sugih, lain hayang beungar, hayang daek ibadah jeung hayang bener ibadahna ka Gusti. Nu geus bisa ibadah baik teh ngaku bisa tuh komo urang. Lain caruh-caruh acan heh. Komo urang nyacakeun salat subuh mah. Coba ieu jalma ngarebu kieu. Kula rek nanya, loba kana salat subuh loba kana henteu? Tuh jasa kabeh jalemana. Tuh, pan urang mah pisinan, naik ka surga, ladang mawa salat subuh. Oh, wow, urang mah nol kabeh. Surabaya santri kula ge, ula-ula teteh, santri bae gararati. Santri abdi, lamun tatangga aya nu paeh diumumkeun sapeker di salatana bada salat subuh. Eta santri aing begadang mulai nu hees. Da bisi kaburangan order hangus. Tapi lamun diudangkeun salat subuh mah gararati. Diudangkeun ku aing, "Woi, udang dia, mohon bae salat." Mohon ka haji, aing kaluar aing ka jero menang 15 menit aing teu percaya. Diintip ku aing santri na kaca, horeng santri aing keur ngintip aing na kaca. Setan juga aing da jelem mah. Geus eueuh pameunang, makana hirup mah ulah gede hulu. Ulah gede hulu. Bisi tasup helm. Ulah ngarasa urang pang ibadahna, ulah ngarasa urang pang benerna, sarua bae hareupeun Allah mah sarua bae. Moal aya urang lamun eueuh batur. Benar. Makana ka ieu para santri sing ari istiqomah, para kiai mudah-mudahan sing salabar. Di dieu mah sareur keneh kiai panya. Matakan kasepuhan urang magahan santri salapi mah kurang-kurang sabar mentak edan we. Karasa kukula boga santri sakdeu peureup mah. Borang dipagahan penting mah kalapaing beak palingan. Oh ya, diomongin lah. Marah, kumaha teh marah, kumaha? Pernah kapregok paing balik ceramah ka ngala kalapa, cik aing. Hoi. Nah, nah, nah. Ngala kalapa ka haji. Kalapa boga sa? Nu Allah atuh aing repe. Eleh aing geus santri mah Allah. Paragan cik aing ka santri. Aing pan marah teh dalil aing kiai pan. Dia pan dia kadieu niat pesantren. Niat ngaji kunaon malingan kalapaing. Ambura ka haji kula mah bener niat pesantren demi Allah bae. Lajuna mah kula mah niat pesantren teu beunang ilmu ka haji beunang kalapana atuh. Aing eleh deui bae. Eta santri datang ka kitu aing mah. Matakan urang mah nya hayang ka surga ngandelkeun ubudiah urang rarasaan jauh keneh. Jauh urang mah geus urang mah ngandelkeun ladang cinta bae ka Kangjeng Nabi Muhammadnya. Ya urang mah kadang-kadang disebut kiai ge karak dikiaikeun ku masyarakat keur leuleumpangan sorangan mah bongka di kabeuki mah sorobah jeung batur. Bah, urang mah dimulyakeun ku batur, lain kepada urang mulia kepada Allah nutupan kana kagorengan urang hareupeun masyarakat. Bener? Atuh sorobah ustaz ge kiai nu tolol. Mana kiai tolol? Bukuna tanjakan mah motor gigi opat kitu ngabeten. Dibedaan ku santri kaji pindah ke gigi hiji nyonaan dia opatkin lo bangga beten kamu hiji kalau ngotak tak kiai itu ampun abahnya kula masukut tak kawaski yo ngaran lagi lah ijazah SD lagi menang nebus. Al jannatu wa na'imuha sa'adun liman yusalli wa yusallim ويبارك عليه جلما anu daek maca solawat balasana surga ti Gusti Allah. Komo 100 balik bu sampai ulah
lah kurang 100-nya supaya orang diharamkan asup ka neraka. Selawat naon haji atuh kumaha bisa nadongdongan bae. Lajeun cik makolot kula mah nek selawat nariah. Kumaha selawat nariah bisa? Allahumma shalli salatan ka wa sallim salaman tamman ala sayyidina lilladhi tanhallu bil wadang wa tuqda bil wa tunalu wa husnul wa yus biwajihil karim wa sabi fi kulli lam wa nafasim nah baca 100 sapoe teu ing diketeng ge bari nyeuseuh bari ngagosok saraki mere duit entah enak aja nama jar rengkel maca salawat Allahumma sholli jar rengkel ae jabunya teu bisa nu lojor Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad 100 dua urang bawa ka bebene tengah peuting gelap dornar ge hayang meuli baso karangkas diturutkeun bae matakan. Lamun urang ngaku cinta ka Nabi kudu nurutkeun ka hayang Nabi. Matakan cik ulama cinta ka Nabi mah lain bi makna mawaddah, lain bogoh, lain bi makna rahmah, lain karunya lain. Cinta ka Nabi mah bi makna mutabaah, nurut kana ajaran Nabi. Jadi ketika masyarakat ngomong cinta ka Nabi kudu patuh kana ajaran Nabi. Pardu kasambut, sunah kalampah, paharaman dicegah, pamakruhan disingkah. Kitu. Kadenge. Bo mayyamut fi hubbihi nala kullal matlabi jalma nu hatena geus kabungbuleungan kaedanan ku bogoh ka Nabi Muhammad pan punten nya nepikeun dibahasakeun yamut bahasa istiarah yamut didinya paeh paeh didinya lain eueuh hartian tapi paeh teu ngadenge kana omong batur pan eta rek mudan loba pihak ketilu nu ngagogobrak aya bae geus heh nya usum halodo guararati ujang gakara kecelak-celakan. Tai guararati cai nek isikan Quran ku acah. Geus sia ulah kudu mudan taun aya nama. Tai nu ngajuru ge telekeun palit. Ih, aing marek murudan bae. Eh, dak, ulah kudu mudan taun aya nama, urang anggeuskeun masjid bae heula. Eh, murudan bae. Heh, ulah kudu murudan, aya nama sembako mararahal, endog naek, beas naek, minyak naek, kotok lepas. Ih, aing marek murudan bae. Bahasa nu awam lain ngomong cinta, ngomongna muludan. Berarti muludan teh hakikatna cinta ka Nabi Muhammad. Nala kullal matlabe eta bakal dikabul ku Allah cita-citana. Bakal hasil maksudna kabeh. Amin. Ya Rabbal. Tuh, ana maftunun bi tamiun fi qurbihi. Rabbi ajilli bihi la'alla yasfu mashrabi as-salatu ala nabi wassalamu as-shafi'il abtahi Muhammad khairu mawati asara al-musyaffa fil wara man bihi hulatura kullu abdin muznibi as-salatu ala nabi wa asyafi'il abtahi wa muhan malahu min musbih fazahum
مكتوبه من يموت في حبه نال كل المطلب الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطح ومحمد. Ibu punten hayang jarah ka kuburan Nabi. Mugia ya Allah sing dikersakeun sadayana. Man zara qabri wajabat syafaati. Cik Nabi anu zarah ka kuburan kaula bakal disyafaatan dunia jeung akhirat. Pertanyaanana kumaha ka haji pan kabeh teu gableg. Loba kana teu gableg daripada kana gableg. Kami mah boro-boro ka Madinah, ka Mekah, kami mah naon anak ka Jakarta leungit teu bisa balik. Kami mah diajak ka Rangkas geus ngabaso ku anak kelar asa lebaran bae. Ieu nu teu gaduh kumaha cik Nabi jalma anu teu bisa jarah ka kuburan aing. Cukup baca solawat, ngan keur waktu baca solawat, hadirkeun hate. Matakan labu urang baca solawat, tilu kali be ulah loba-loba, hadirkeun hate, seolah-olah gambarkeun urang teh keur ngahareupan Nabi Muhammad, eta sarua bae jeung jarah ka Madinah. Bijaksana nya Kangjeng Nabi mah bijaksana. Matakan baca solawat, ulah papeletetan. Kudu husu hatena, hadirkeun bahwa urang keur mayunan Rasulullah Muhammad. Ah, balik deui, balik deui, balik deui, balik deui. Urang nanya terus nah yang bisa berang itu yang bisa kayak Johasem kadang deh kadang deh kadang deh ya makolot matakan urang mah kudu rumasa tina berkah murudan kudu rumasa urang mah hayang ka surga ngandel ke ladang sholat teu bisa urang mah hayang ka surga ngandel ke ladang ngaji di mana horeng urang mah di mana horeng ya urang mah ka surga na ngandel ke ladang cinta kakang jeung Nabi Muhammad tuh matakan hirup lamun hayang bisa ieu tema ukhuwah Islamiyah kepedulian terhadap sesama kudu rumasa hate kudu aya rumasa rumasa hirup bodo di mana aya pangajian hadir bae urusan bisa nomor 2 nu penting mah ngaji geus yang absen tah nek hees tah bagus kudu rumasa bodo di mana aya pengajian hadir ulah eleh ku cau cau mah tiap pangajian hadir bae memeh kieu datang cau mah snagob pina ku urang eleh ku cau hate kudu rumasa rumasa teu bisa hirup sorangan urang bisa kieu ge babarangan jeung bat matakan tak kudu ukhuwah Islamiyah ukhuwah Islamiyah teh dudulur hirup ulah yang menang sorangan bae kudu pikiran jalma lobaan kadenge iya mah cicing di tengah lembur nyetel musik tengah poe golodang golodang bae atuh pira aku kudu buka polo hulus ya eh jalan hirup di lowong bisi tetangga dararia jadi huntu naon hirup mau lama mana oh kadenge iya mana naon hayang aing bae musyawarah kudu didenge sungut aing bae kan musyawarah dia sorangan bae dia makal itu jeung kejo tah kudu aya sifat rumasa supaya terjalin ukhuwah Islam kudu rumasa urang mah bisa kieu wasilah jasa indung bapa wae anak ka kolot ayeuna mah ulah taledor mun boga bere teu boga ulah nyeun pusing lamun can bisa ngabungakeun kolot ulah musingkeun kolot ieu mah nu ngabeakeun pakaya dia nu ngajual kebo tanpa satukangkeun kolot iya nu ngabedolkeun empat lu ditewak polisi iya coba he keheulah kan bisa ngabungah ke luar ulah-ulah pusingkan kolot darah ria oh awas kudu lamun hirup hati rumasa insya Allah terjalin ukhuwah Islamiyah kudu rumasa urang teh bakal pae sing daek ibadah keheulah izin ka Allah maja Allah mata kajol atuh izin-izin ka anak eh iya mah sentad sentud bah cangkra cengkra bah papayuh mah gede atuh ke izin-izin kami nantu eh ya mah mau kami toh atau deken Jum'ah atuh izin-izin kami nantu darah dia darah tebakal apa eh pahe mah wajib bahwa nusunat eh pahe mah tekolo tebudak kamari di lembur kula kotok pahe mihilanu bokanya oh kudu rumasa rumasa bakal pahe sing bener ke amal kudu tebeki sholat kudu daek sholat diajang can bisa lima waktu teh hiji-hiji bae heula can bisa kayak kelentung adan dor salat dor kitu bae heula ulah gerasa lima ka kelungung deui adan asar salat asar kitu bae heula ulah gerasa lima ya kudu rumasa rumasa bakal pae Allah nu bisa baturan iwal ti amal urang ka haji teu mah kula boga pamajikan geulis karunyan ka kula bohong dia pae mah pamajikan dia jerik doang cokorna mah ngalayakan tanah kuburan dia
Tidak mungkin, tidak mungkin. Ngeliat, beak bei dah. Uncela anjela naik motor NMAX, bibir berem. Aya bejana. Kudu rumasa hirup mah bakal paeh. Paeh mah teu kolot teu budak. Kamari tatangga abdi Bu, ibu-ibu jag-jag babacakan, beres babacakan, beres mampae. Geger sa RT. Tuh cenah kamari mah cedah arkeneh jeung urang kamari mah mau motor keneh aya na paeh aneh. Teu aneh, nu aneh mah kamari paeh aya na mau motor. Benar. Gas makanannya. Ye, berkah murudan rumasa. Rumasa teu boga amal kudu deket ka Kang Jang. Nabi Ahmadu maktubun alal jinani. Dina surga na tihangna ditulisan ngaran Ahmad Muhammad. Dengekeun. Lamun teteh boga imah anyar, aya merekan ngaranana. Yo, aya merekan ngaranana yo. Abah Uki berarti eta imah Abah. Lamun surga aya merekan Ahmad Muhammad berarti boga Nabi Muhammad. Katakan deket anu boga anak, kitu banyak. Benar. Kudu rumasa teu boga amal, deketan Nabi Muhammad, rumasa bakal paeh sing bagus amal, rumasa hirup jeung deungdeungeun, waehna kudu bagus jeung tatangga, jeung barang rusak parasea. Ulah gara-gara pemilihan lurah parasea batur nu jadi dan nu riweuh. Buktina mah teu boga kejo mah teu ngejo. Benar. Kajenting hewas sia ka tatangga sabe piri mah sia ka tukang-tukang ditampian ge. Heh, sia gering mah anu panghelana ngagotong tatangga sia nu dihewaan. Ulah kudu rumasa hirup mata. Insya Allah lamun rumasa terjalin ukuah duduluran peduli ka sesama. Insya Allah. Geus lah urang cekapkeun sakitu mah kolotnya. Hampurannya bisi ngaranna ge sungut kula mah kawas kieu mah kolot. Tes sapa geus ka. Tonton bae RT teh aing moal ae di dinya. Ya, hampura urang cekapkeun kaos sakitu bae. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.